sakur-sakur nyaeta anu magaduhat ruh sadayana memintakeun pangampura pikeun umatna kanjeng Nabi dina sasi Ramadan. Tuh dina sasi Ramadan mah kitu. Mengaku. Mana urang teh kade dina sasi Ramadan ulah dilalawarkeun. Ya. Barangkali pambudak mudi daripada urang contohna ngadareun matak naon urang ka masjid ka madrasah canak saposna urang adas matak naon Al-Qur'an tadarus. Gara makan. Ari urang mah teu wajib acan teu sunah-sunah acan ditinggal we urang. Ari anu wajib teu ditinggal. Komo ya kudu ngakeun sasi Ramadan anu kalintang nyaeta naon sucina unggulna muliana sasi Ramadan. Mana sasi Ramadan teh disebutkeun sasi